Nya A, si Abi teh menang hadiahnana teh radio dua pintu. Tidinya teh Abi teh meuni geus bungah pisan. Iraha Abi ngalaman boga radio dua pintu? Radio dua pintu. Berarti iraha radio aya dua pintu? Bijilna ti mana? Nuh, ieu cai nu ngagolontor kieu. Meni herang deui. Andai hate jalma teh sajernih cai nu ngalir. Meureun moal aya paribasa ti gudawet. Nah, ayeuna mah mendingan ka tonggoh bari jalan-jalan ngabuburit. Sore-sore mending nongkrong aing mah ah. Batan di imah lieur, pikiran beas euweuh. Keler uyah geus nangkub ah, bodo amat. Mending happy. Alhamdulillah sejuk pisan cuacana oya kieu ai tas hujan teh. Tarariis araradem. Meni tarariis kieu kana hulu angen ge karasa pak cerecep tariis. Ah, nikmat ih. Ngopi tas hujan kieu eh. Pokoknya jarum coklat mantap. Wih, sigana aya nu keur bagja yeuh. Bagi-bagi atuh kebagjaan mah. Ini sok di kekeweg sorangan. Naon ari Aam nih sok hayang apa we urusan Abi. Abi teh keur bahagia sia Am, moal bisa diganggu ku Adi tanya naon ge moal dicarioskeun. Eh, neng nepi ka kituna. Awas we mun minta kerjaan. Aslina moal dibere. Udah amat. Ih, nya ulah tuh Amam, meni sok baperan, da abi mah cuman heureuy eta mah, ih amit. Nya sok atuh naon, utakna bebeja lamun cek bahasa barat namanya neng teh of the teu bebeja of and in the don't cry. Gusti teh, ai Aam meni sok-sokan make bahasa barat bari jeung teu kaharti dina haon. Ih, bahasa we barat ama, ari emam mah asin peda we. Keun bae kumaha teuing, karep teuing batur mah ek ngarti ek hantu. Lamun cek paribasana namanya of the sabodo teuing gitu. Amit amit ari Aana naonan teuing. Ih. Ya udin atuh ya udin. Ya udah. Naon atuh tadi teh? Naon naon? Hayang kepo ya. Ya jadi kieu nya A, tadi teh abi teh nya meser ciki. Heeh, terus? Tah abi teh tina si cikinana teh menang undian A. Heeh. Terus? Ih, ama serius abi teh atuh ah serius ih. Oh, ah, tuh pan ieu ge serius ayeuna. Amit. Sudah ama. Terus we ti tadi terus ehem nepi kasbeleun pisan padahal abi teh geus nyarios serius eta teh. Maaf atuh, sok baper. Terus hadiahna naon? Tah nya A, si Abi teh menang hadiahnana teh radio dua pintu. Tidinya teh Abi teh meuni geus bungah pisan. Iraha Abi ngalaman boga radio dua pintu? Radio dua pintu. Nanti iraha radio aya dua pintu? Bijilna ti mana?